Adih, keur naon sih tadi dinya tengkurak? Aing loncat aing ako ah. Turun buru kedek lawan loncat di dinya. Cicing kau ulah ngalarang stres aing hirup ge. Eh, ulah ked ulah. Nah make ulahan maneh kumaha urang ge atuh. Heuh ulah loncat di dinya kagok, mending di jambatan buru ku aing dianteur. Kunaon si teh tangkurak kos teu boga iman. Lucu meureun kalakuan kitu. Aing ngarentalkeun mobil kok jelema tuh balik deui. Aing mobil mitoha deh. Jangji atuh si mangarentalkeun teh. Aya KTP-na teu? Awewe dangke ka dieu deui cenah. Hulu ruksak. Tapi nomorna aya teu? Ah nomorna mah aya ieu. Tah. Ah, tapi nomorna teu aktif. Uri teuing teh aktif. Nah, kapanggih sia ku aing alamatna. Ah, nah make bisa nyaho maneh? Nya bisa atuh, make get kontak ke jadi kapanggih nomor ieu teh di arana naon wae ku batur. Wah, heuh nya. Heuh. Tuh, kebeneran si Ken mah nelpon. Wah, jelema teu bener ieu jo kadetek nomor spammer. Ah, maksudna? Heuh get kontak mah bisa ngadetek nomor nu sok nelponan batur Ken. Ah, alus nya euy. Euy urang datangan heuk siapeun palu urang takol tangkurakna. Ah, tapi mau polisi atuh. Naon sia sieun lin kudu mau polisi. Kalem ku. Nu ieu lin jo. Oh, eta Ken. Anjing.